Betul. Kudu digonggokeun ieu di jadi seuneuna teh katingali. Katingali kekencengna di handap. Ieu mah kan hauna kieu keneh bae ku bapak si Neng. Kuduna mah seuneu teu kadeuleu nya. Mohon. Geus barajam berarti mah ti mimiti ieu, ti mimiti lah. Ti tadi bae mulai ti lah taruh ti jam 7. Ti jam 7 kayak asak-asak ya karena jam 2 jam 3. Berarti 8 9 jamnya. 8 jam. Buh aing heuh. Ngarah ke jadi gula dicetakeun. Gula dicetak. Atau ke daerah itu, ke daerah Hanoi yang masih ayo lo babaturan di. Ah, jadi anu gagal mah aya bae nya disimpennya. Gagal mah disimpen. Ya kaujina eta. Oh. Seueur keneh tuh. Iya, ih gagal ya kaujina nya. Kaujina gagal iya, teh seperti eta. Heeh. Gula. Tuh gula ieu ge. Tuh gula emang nage. Heeh. Kan emang ngan rada ente normal doang mah eta, tapi ieu mah insyaallah doang eta. Nu ieu ieu mah kumaha jadi kumaha bahan mah nya, kumaha kumaha lahangna awalnya. Lahangna kan tadi mah sae. Jadi lamun sempurna, jadi tahap kesempurnaan sebenarnya, tahap kesempurnaan. Jadi doang kita ku aya. Tapi kalau kesempurna doang kitu namanya. Ieu tah. Eta lahangna eta mah gara-gara lahangna. Gara-gara lahangna ieu mah kurang normal, lahangna henteu kumaha teh nya kurang sempurna beh. Ya. Tadi lahangna kan eta mah sae. Ieu mah 2 menit langsung keras ya. Langsung. Ieu mah rada kebal. Ieu mah atuh pokona mah dibatokan ku abi. Jam 3 adan magrib keur sore ge karak tamplok. Karak tamplok. Ieu mah 2 menit ge. Eta mah 2 menit ge eor be langsung. Jadi teu cepel tuh henteu ieu tuh jadi kering. Nya ieu mah langsung cepel. Ini sempurna tuh gula beureum, gula kaung malingping. Gula kaung malingping. Asli tuh. Ieu mah teu nganggo nanaon deui, khusus ieu mah gula bae. Gula bae ieu mah. Iya. Inilah hook tapi nanya lamun teu jadinya. Atunya maksudnya tetep ya amis mah amis, endah pakai ngolek. Henteu. Dianggo ngopi, dianggo kana enteh atuh sae bae kitu, tapi ari anu normal mah eta gitu jadi di matengna ieu mah. Gitu. Bahkan di tahunan ge doang na endah ieu mah nya. Eta mah moal nanaon. Najan satahun ge moal. Kieu bae. Endogan di jerona ieu di jero ieu na kalah ngabungkel. Oh. Sumu sumu doang beubeurem endog teh. Ha, beubeurem gitu. Endog. Jadi kumaha nya kalah ngabagusan bae pokona mah komo mun digantungkeun mah di dieu 10 tahun moal mantak nanaon. 10 tahun ya. Moal be, percaya be ka abi. Oh. Itu pengalaman abi gitulah. Nya nya baheula Lamun nya. kula kieu emang nageh moal kuateun. Kuateun rembek teh nya rembeknya jadi doang bicrik teh. Tah, ieu mah parah jasa, tah nu kenging kamari. Parah jasa Eta ieu. mah. Eta tapi kayak kering mah kering ya. Atuh kering mah kering ieu ge. Tuh. Jadi memang tingkat kesempurnaan gula itu ditentukan oleh lahang. Iya. Jadi lamun lahang musim hujan, lamun rada goreng meureun nya kating. Lamun musim panas lahangna tuh kana gulana kieu. Kieu. Oh, panas teh goreng. Lamun musim hujan bagus. Oh, bagus dibalik. Gitu. Oh, jadi terbalik. Jadi kan hawa eta lamun panas kan panas ka urang ge. Lamun hujan mah dingin. Tah gitu. Jadi mun eta teh mah. Jadi dibalik lamun musim ieu mah lamun musim kadu, musim hujan goreng. Lamun musim panas bagus, ieu mah gula mah. Lamun lamun musim panas goreng, lamun musim hujan bagus. Jadi ieu nu parah jasa ieu. Tah deui dikieukeun Parah nya. ieu mah tuh. Tulah, parah jasa ieu mah tuh. Nya, ieu mah atuh gula amis. Atuh gula, Gula. Be. Jadi kan tilu tahap. Jadi eta nu stabil, nu eta. Ieu nu kadua, ieu nu katilu, ieu nu kaopat. Goreng. Nu goreng panggoreng pangparahan ieu gitu. Jadi nu kaopat nah. Ieu mah dina sakitu lah eta meunang nyieun meunang baraha lah kira-kira eta Ieu baraha hulu. Meunangna ieu 8. 8 hulu. 8 hulu. Sabdinten. Lamun gula kitu eta 8 hulu. Nya nu jadi kieu lah yo. Mohon. Tah meunang Oke, 8. lebih nama. Ari kadang-kadang mah lamun utuh bae mah kenging kana 8 hulu, 10 hulu. Eta Ente ngan patokanana ieu 8 hulu kitu be. 8 biji. Duka lebih nama. Kunaon nyieun sapoe mah teu 100 hulu kitu. Atuh ai kaungna mana? Oh, kaungna eueuh. Mau kaungna susah. Nu aya di tuaranan bae, Pak. Dijieun aci. Oh. Jadi tergantung bahan baku mah nya produksi ge ari sapoe kadang sok meunang 15 hulu cenah nya aya. Eta ge lahangna. Ari ari lahangna seueur mah, di tandena seueur deui aya 5 aya genep kitu tandena. Harerenging eta kenging 15 hulu, ieu mah kan ngan tilu. Tilu tande. Jadi ieu kieu bae lah kieu bae ngerecis we. Iya. 8 jam. 8 jam. Kieu bae. Engke sore neang deui entos ngaburial kieu tos ngagolak di pareuman seuneuna tinggalkeun sare ku urang. Enjing kan diseuneun deui, langsung sampai jadi gula. Oh, nya. Gitu. Gitu. Moal ka mana mah haji mah tuh nek di dieu bae ngomen gula bae. Tinggalkeun gulana beak ku sireum mah nya. Ku sireum. Barang teu ka barang teu ka ieu teu ka emam. Abi mah nya keur kapungkur sakali ngangkat 15 hulu. Kan abi gaduh putra alit masih ingat nenan keneh ditinggalkeun sare hurung sareng kekenceng-kekencengna. Oh eta ieu lah nya. Oh iya lamun ieu ieu hurung ieu. Hurung sono kaluhur. Heeh. Kebakaran. Nya terus kitu bisa. Lamun ka lamun katutungan ku urang lamun katutungan teu sampai ka ieu nya. Engke di ditu ge moal aya deui lahangna pundung. Oh aya mitosna aya kitu be nya. Moal. Oh tina batangna eta. Tina batangna eta moal aya deui. Pundung. Oh. Ya, sebab di dieu kapan ka tutung, ka kahuru ka ieu ka beuleum nya. Kitu. Oh. Jadi moal aya di ditu ge pundung. Tadina ge sok pinuh urang nu ditandekeun ku urang eta nya pinuh lang. Kadang-kadang mah kenging sagelaseun. Eueuh deui. Aya. Tadi teh tos dipasaknya, Mak. Entos. Oh, itu seger. Bilih asem. Jadi lahangna itu langsung diambil tuh. Iya, kadang-kadang lamun pinuh ieu, mun pinuh bae rutin ieu kenging 15 hulu. Lamun teu pinuh. Eta sakitu lah. Mohon. Kenging 15 hulu. Sanes ieu. Oh, digabung. Mohon digabung. Heeh. Amun katutungan mah ieu moal kenging. Heeh. Nah, ya. Heeh. Oh, biasana nu mararetis ka dieu tuh. Di dieu di emak, Emak Haji. Ieu menu mulangan. Mohon. Ieu anu dipeser, jadi menjaga kualitas dibawa keluar ataupun di dieu Mohon. ngajual gula ieu tah. Itulah. Beda rasana. Rasana tina rasa segala nanan ge beda memang. Karasa sih. Nu eta 10, nu ieu 9, nu ieu 8 gitu. Jadi tumpah-tumpah. Tumpah-tumpah. Nah, cing. Heeh. Kuburan. Kualitasna peunteuna ge 10 ieu mah tuh. Aya lima aja eta na beres. Mang sabaraha tahun mah ieu lah lamun dihitung-hitung ieu nyieunnan gula. Nyieunnan gula atuh kumaha ieu na. Henteu maksudna keur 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 leutik keturunan ieu meureun mah nya. Turunan. Di bapak-bapak ibu ge baheula tuh nyieunnan. Baheula bu, abi mah sering. Pokona mah cek abi ge. Heeh. Dibalek be abi umur Heeh. 13 tahun be abi mah nya. Kan abi mah sakola ge henteu nyampe ka kelas 6 ieu. Heeh, SD eta. Eta jadi ngendongkap ke kelas 5 ge ku abi teu digawean kelas 5 eta langsung eureun. Ka bale henteu, abi mah sakola teu lanjut. Dirompok be ngurusan dulur. Ngurusan dulur aralit, adi-adi ieu tanu eta nya nu pamajikanna tadi ka dieu. Eta ngadamelan gula Ngadamelan gula jeung ibu. Jeung ibu. Ibu mah kadang-kadang ka kebon, ka sawah, ngalah ngalah buruhan. Atuh nya karena kan posisinya lamun ditinggalkeun bisi tutung. Atuh Ku abi sireum ngurusan. atuh nya kan aya ibunya. Mohon. Jadi abi mah ti bubudak, jadi ngolah gula eta. Jadi walaupun liren sabaraha tahun, ah 15 tahun teu nyadap, teu teu ngagula nya urang. Jadi kan emut bae. Nya emut bae Gitu. teu leutik ieu, asak geus asak. Gitu. Eh bala di kampung mana, Mak? Pasir Sireum. Pasir Sireum di Ciparahu nya. Eta mah seueur oge di dinya nu masih bikin gulanya. Seueur di dinya mah masih keneh. Masih arayanya. Eta teh meureun nu kanu ci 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 nu kamari usep ka ditu meureun Citepeusan, Citepeus, Citepuseun. Citepuseun ka ditu deui cenah nya. Citepuseun mah Pasir Sireum mah badieu. Oh, belah dieu keneh. Dieu keneh. Ngeun ka jero deui. Mohon. Kamari ka Citepuseun kamari. Lamun ce lamun Pasir Sireum eta nyimpangna ti Pasar Sukahujan. Nya. Tah ka kiri. Lamun ka ditu ka kiri jadi katonggu nanjak. Ka luhur. Terus ka Ciparahu. Oh. Di Ciparahu kan aya simpangan Ciparahu eta Sakola SD 1, SD 2. Tah. Ya, kadinya. Eta nyimpangna ka kiri deui, lurus menak lembur Cinorog, ti Cinorog Pasir Sireum. Ieu paling seueur ieu mah nyieun gula paling 15, paling seueur di dieu mah. Mohon, mohon di dieu. Ari di ditu mah Ari di ditu mah atuh aya anu kenging 20. Sadinten. 20 hulu sadinten eta anu ieu mah khususnya ada bae eta mah. Jeung teu di dieu teu dirompok ngadamel deui saung di Pakubuwono. Oh, di ieu deui, di nyieun udah papa pabrikan gitu nya. Tah. Eh, lain di imah. Kebonan jadi sakali nurunkeun ge 100 hulus per mingguna eta 100 ojor gitu. Jadi kan khusus henteu dirompok kieu henteu. Heeh. Pan ieu Mas atuh sehari semalam ieu. Gejrek Nya wah. gejrek bae sono. Tuh di ka kebon meripuh ke sarena emak di kebon. Gitu. Si bapak tuh teu sare jeung emak mah haji. Tuh. Gulak lah. Tapi teu dialaan gitu teh mah nya. Atuh mohon eta Eta kan nu jadi lahang teh ieu kan, jadi wedang, jadi wedang ya memeh. Mohon. Jadi ada lahang, ada wedang. Jadi kalau lah wedang, kalau lahang itu masih baru turun dari kaung, dari pohon. Kalau wedang itu sebelum dijadikan gula. Gula. Nih, wedang. Jadi wedang gula saya sudah nikmatin semalam. Termasuk lahangnya tadi pagi sebangun tidur. Memang katanya baik untuk kesehatan, kayak emah lah, kayak lambung lah. Aju aya narek uih nya. Uih mah keliling, Mak, masih keneh keliling. Keliling keneh. Atuh nya ieu kana Atuh gampang bae mah tenang. Oke. Siap. Rek niiskeun abi. Nya. Aju mungkin ngawadahan kana akuannya. Hade. Ah, kitu tah. Ieu Herdi ka mana ieu? Herdi ka kuburan panginten. Oh. Ieu mah gagal. Oke.